GPS-nya emang menuju ke sini. Guys. Di mana rumah, Pak? Awak rusak, coba dicarekan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, wilujeng enjing ke para sahabat suatu ketika project. Mudah-mudahan salarehat sadayananya. Amin. Terutama ke tim atau kru suatu ketika project. Mudah-mudahan tetap kompak we lah. Di dieu sim kuring atas nami Agus Maulana Sidik. Tanapi disebut Agus MS. Mun dina sosmedna Agus Pucuk Eurih di Facebook, di Instagram Agus MS. Tapi lobana tara manggil Agus. Lobana manggil Akang. Akang. Petani, berkebun. Berkebun. Nah, ya. Ini kebetulan kita di kebunnya Mang Agus. Kebunnya nanam naon wae, Mang? Di Palawija lah intina mah gitu lah. Segala aya, arek aya jahe tancepkeun, aya sampeu tancepkeun. Di status Facebook, di status media sosial mah nya alhamdulillah abi sorangan. Ah, jadi Mang Jangma tuh sekarang jomblo, guys. Jomblo. Veteran gitu. Veteran. Veteran wedding. Mm-hmm. Selain Titani, paling ngilu kuli gitu kan. Mm-hmm. Ngilu kuli nya ngarantau kanu jauh. Nya ka kota-kota we gitu anu keur meujihna loba pembangunan. Ngebahas. Kuli buruh proyek ngaduk. Yang kedua nyamangnya. Mm-hmm. Yang kedua mm-hmm. yang pertamanya seumuran mah? Seumuran kelas 3 SD. Kelas 3 SD berarti beda? Beda 2 tahun. Beda 2 tahun sama si siapa namanya, Jang? Ahmad. Ahmadnya selaunya. Ya balik deh, Mang. Tadi Mang udah dikenalin ya, ini anaknya Mang Jangmat yang bungsu berarti, Mang ya. Bungsu. Terakhir pokoknya mah. Terakhir. Terakhir teh meureun ke bisi nyeun deui. Kan acan aya. Acan aya. Bisi ada yang mau jadi ibu dari anak-anak Mang Jangmat ya. Silakan hubungi WhatsApp atau Instagram Mang Jangmat. Ta Instagramna. Oke. Okay. Mang Jangmat deh ya tadi Bang dari silaturahim Mang kumaha Mang? Dari tina segi silaturahim ya alhamdulillah loba pelajaran nambi ilmu ongko terusnya orang bisa manjangkeun rezekina ongko. Ini orang lebih baik banyak kawan daripada banyak musuh. Mm-hmm. Ya, banyak musuh meda liur atuh. Jauhan pi omongan ya. Jauhan pi omongan deketan pi duitan gitu. Eta inti nama ulah loba karudet gitulah hirup mah ulah dijen rudet gitu. Mun yang bener sulit pisan acting. Hese anu pada dasarna urang lain tukang acting gitu tah acting gitu nya. Komo heueuh mending kita itu tukang acting dina ngobrol terus kesarean aing ngabohong mah da. Moal aja lamun tara ngabohong aja jelema mah kabeh oge kitu nya. Loba anu ngabohong gitulah. Ada acting ini enggak bohong ini ya. Sebenarnya pada hantu gitu. Siga nu heueuh gitu. Ya sempat ada pengalaman Mang Jangmat di babuku ieu nya. Aya bener baskom nya. Ku baskom. Baskom jeung ku kardus tah eta digebuk ku mama. Karena si Ma eta teh bener-bener menjiwai guys, filmna teh bener-bener sedih gitu nih. Terus ningali Mang Jangmat ka pamajikan jeung ka anak nya kasih Ahmad. Si Ahmad meureunan ai Mang Jangmat mah. Ai batur mah ajengan nya gitu. Tah gak naon tumelar lah gitu kalakan itah ngusup jadi ibu-ibu eta sia babal cenah ka budak teh gitu menjiwai lah. Banyak juga yang sampai ngejual berhenti sekolahnya karena film ini terus dia jadi mesantren. Gitu. Pesantren alhamdulillah bima loba pesantrenna. Ah, pasaran gitu.
pasantrenna loba ka itu ka dieu gitu. Jadi henteu netep di hiji pasantren gitu. Misalkan ngaji di dia sapoe pindah deui ka nu ieu santri. Dia teu betah pindah deui ka dieu gitu we pasantrenna gitu. Mentak loba pasantrenna teh. Henteu netep. Aya di Tasik init ka Tasik, aya di Garut init ka Garut. Sulit emang bener sulit, kasulitan dina acting mah bener-bener sulit gitu. Lain suatu hal anu mudah. Jadi bukan hal anu kurang gampang ah kikituan piraoge piraku teu bisa hese nerapkeun ayeuna urang komo latar belakangna tukang heureuy tukang sebelah-sebelu titah acting yang hareupan sipirna kamera atawa isina teh ditongton ku loba jelema tara biasa ngobrol kitu mah dari weuh atuh ngadegdeg datu uroge norok tok kumaha ye kudu kumaha bener lah sulit kitunya ngeranas acting mah. Ngapakeun dialog hese nya? Ngapakeun dialog hese. kudu anu ceuk ieuna kudu kieu skenario na ah lieur pokona mah urang teu bisa. Tapi nya alhamdulillah kitu nya. Ku urang tadi baik sabar ngajalankeun prosesna nya alhamdulillah gitu. Oh, acting teh kudu kieu. Baik dikasih sabarnya. Iya. Tapi netizen mah anger mang tayang apa urang keur gering urang keur naon ge kudu upload we. Bakat ai penikmat gitu. Kalau bana kar itu. Tapi dia emang kena naon cing nya. Iya. Emang eta teh suatu nilai anu lah ke urang teu bisa digentian ku naon kitu maksudna. Ku duit lah gitu secara materi gitu. Lamun ketika ayeuna oh itu apa? Berarti si eta geus menikmati karena karya orang. Gitu. Ada goan. Ada goan gitu. Berarti ciri eta teh ciri cinta manehna teh ka urang gitu. Tapi teuing ka urang mah teh anu cinta teh henteu. Aya mang. Ini ukti-ukti yang nonton ya. Sok aja. Kalau mau follow aja Instagram Mang Jangmat promo. Promo ya. Ih, ya. Geus Mang Jangmat mah rasana aduhai. Nisa saya. Meni ulenan. Sekedik kayak ieu 360. Nah, bisi rek ningali-ningali heula ka halna apa itu lokasi. Kalah sambil pulang orang detek. Cuman ieu teh kebonan can karawat gitu. Soalnya baru nu belah ditu tuh. Kebon itu nu karek dibuka. Tuh Mang Jangmat lah kebona lega urang mah di kota oge teu boga kebon mang kontrakan nyicil keneh. Mang Jangmatnya di lembur tanahna uplak-aplak guys. Tong dibeja-bejanya. Tong beja-beja nu batur. Lain bisi diracun ku pipa majikan. Tak itu. Kan juga sinetron kan. Geus diracun hek nu batur tanahna teh tu kabayar. Aing geus ngaracun calaki cenah. Jadi urang teh kunaon ngabudayakeun ngabako lain ku masalah ayeuna urang teu mampu meuli gitu nya. Memang teu aya duitna. Teh gitu. Jadinya urang kudu mencintai karena produk lokal sini. Jadi intina mah nonton mah. Nonton. Me urang bisa babagi ka Mang Jangmat keur meuli bako deui ya. Mari ngabako. Gimana lagi iklan ya? Kita teh dalam sela-sela Mang Jangmat hanya baru beberapa nyacarnya, nyacar kebon, terus istirahat lah bisa dibilang istirahat, ngobrol-ngobrol sharing lah di dia gitu. Pengalaman kerleti, mejehna bangor lah, masih kene hiu balon, jajak ngangon munding ke sawah, nah, di sawah teh kan loba nu ngangon munding nanya, loba nu mau munding, ayah nu jalu bikang segala rupa gitu, ayah nu mau doma oge me. Cobalah nunggangun hari itu zaman-zaman kecan ayah kuda besi di dia berarti nya tak oh lokasi malah di dia ah, maksudnya di daerah Gunung Halu masih kena di Gunung Halu oke okay, gitu di wilayah Gunung Halu cuma lokasi lagi di dia. Nah kerengangun kabayang tengah poe panas ya nyangan tempat biu gitu kan kemana sawahnya berarti sawah sawah geus mahanya sawah garing sawah ya? Garing ah. Anyar-anyar geus menang iya gitu jadi hari teh terhalodo panjang teh halodo panjang jadi cahaya turun hujan jadi sawah teh garing nyasuk di arangun gitu para ngarangun rumah muning muning teh urang teh
cing weh nagawir dikitu tadi handap sieun mundingna init gitu sieun mundingna init nya akhir tambang nanti ditalikeun ka dieu kana cangkeng cangkeng urang mah sare tah dina gawir teu apal mundingna munding eta datang ka datangan ku munding jalu oh mundingna teh bikang mang yang mati da eta diudag-udag muningna ku muning jalu heuh dibegeran digusur-gusur ku muning pokona mah ya awak teh ka bawa minta tulung ka saha muning lumpat aduh eta kumaha mang barabak teh lain barabak awak rusak ya bae dicarekan nabut dicarekan gagabah sina siarek modaran sorangan oh. Gitu kolot nyaah gitu nyaah ya nyaah gitu nyarekan oke okay, nyarekannya siarek modaran sorangan mah tong kumuning ku dewek we cekolot eta kasalahan urang gitu nya keur leutik keur bolonyos keur bolonyos nya keur bangor-bangorna saking kutunuhna eta urang teh jadi poho gitu nya bakal dinya teh nu ngangon muling loba gitu. Baik telin lain ukur urang wae gitu nu kajadian seperti kitu teh aya wae gitu. Emang geus tradisi dibeuleutin nganu cangkeng. Jadi saking sieuna nya bila mana munding narek inggah oge okay, urang bisa hudang gitu. Oh. Tadina. Tapi kabayang mang eta dinu gawir kitu teh lamping pisan. Pokona mah teu inget gawir teu inget naon we lah digusur. Kagusur nya. Nya hudang teh geus ancul-anculan. Jejeritan leweh gitunya bapak-bapakan bapak tulung bapak tulung ayah segede kia wah iya mah letik letik teingnya nya sekitaran kelas SD lah kelas SD dah kelas ya emang SD gitu hari tadi emang kelas tilu kelas tilu kelas tilu SD tiba-tiba mah kelas tilu SD nges kumisan bahagiannya baradag badag menurang weh nuncan kumisan teh gitu yang nanti kasih kene budak kene nges budakan tapi itu salah satu cerita lucu yes, aja Mang Jamat keletik real sebenarnya mah itu kan lah mun dijieun film kieur nengan munding naik jeung saan udah digugusur nah kejadiannya seperti gitu aya nu bunuh diri da aing ngaranna di kampung di lemur gitu nya borona aisna teh ya sok kaya wae mitos nu kadar itulah sok cenah aduh bunuh diri tau si esion kan ini bunuh diri padahal nih jam 7 maghrib maghrib sebelum maghrib ini sepi gitunya seperti kayak kejadian seperti itu nah datanglah segerombolan yang merenan anu arah iseng gitu pemuda pemuda gitu dah jadi ngaronda intinya mah ngaronda gitu maksud tujuannya mah ngaronda orang teh gitu kan dibalik ngaronda itu gitu jenuh nya akhirnya arah iseng iseng ngababadan daun sereh sereh ya. Di bajuan di dudukuyan di segala rupa pokoknya mah digantungkeun deui digantungkeun na tangkal digantungkeun na tangkal jambu air pokoknya mah heh eta mah kocak we kitu nya aya nu nyangka mah nah ini si ibi yuh cenah jeung bunuh diri padahal lain da bajuna teh ada bajuna teh gitu nya dipake dibuleunkeun kana eta kana sareh meunang ngarita di teh cek barudak santai nu ngaranana aja teh urang ge ngilu ngaji harita teh subuh-subuh sekitaran jam 5 tapi ngilu nyeuna heuh da urang nu ngagantungkeun dipaksa itu teh kudu ngagantungkeun eta luncat tina luhur tangkal jambu gede sieun urang dan juga nyak gitu juga bener gitu juga jelema geus kararadan baju naon urang eta naekeun di talian digantungkeun tas si eta teh ayeuna ge da aya keneh sih jeleman nu boga bajuna nu boga bajuna ge aya keneh bagi gue nya heeh yeuh bagi mentak kakocakan ini ka ayeuna nya. Jadi pas diturunkan teh, nuboga bajuna ayah gitu. Nuboga bajuna ayah. Untung teh diwawarkan ke masjid. Tadi nama panarek diwawarkan tehnya. Rek diwawarkan, innalillahi wa inna ilaihi rojiun, jenang gitu ya. Umumkan, umumkan, jenang sampaikan.
turunkan heula, turunkan heula, turunkan gitu. Takan nyahuan diturunkan si bubeg gitu. Ieu mah pagawean bolon anu ke patut. Ieu mah baju aing ginanya. Nah, cina baju kuring di kieu. Tapi di kaayana bajuna ge mung make deui sieun. Sieun. Tapi eta ibu-ibu nu boga bajuna. Ya, ibu-ibu. Ah, ini kacela. Bajuna, sepatuna anu eta mah geus aya anu kedua sepatuna masalah. Bajuna terus tambangna urut teu moekeun baju di bawah pake ngagantungkeun. Jadi terlalu sieun sehingga segala-galanya negatif we gitu urang teh. Padahal mah nah kudu sieun kudu paeh kitu, kitukeun bae we. Nah, jadi salemur teh tadi geus nyangka bahwa si ibu nu boga baju teh bunuh diri. Cenah sempat sok aya mitos kitu. Lamun nu bunuh diri malik ka kaler bakal aya cenah nuluturkeun di kaler cenah. Kitu geusal teh. Cek saha buat teh teuing kitu nya. Sok naon? Sok miheulaan gitu, ngaleuwihi. Kabayang aduh anjir eta. Mun aing mah teh dicacak di lembur mah eta aduh. Kakocakan ya, kocak. Jadi ceritana henteu di rieukeun ku urang sakabehna gitu nya. Emang da aya kitu jalan pasti sok nonton. Asok nonton. Sok nonton ka ieu suatu ketika ieu. Berarti engke manehna anjing cenah aing eta mah. Pastilah anu pernah nyeun eta, anu pernah nyeun bebegi eta, pastilah inget gitu kan masa eta. Urang tanu di tanah urang. Berarti Mang Nyawat di titah kunu garde ya. Inget kene. Sodong. Sodong. Biasa. Biasa. Ada mudun lebak. Oh. Tadi ngangeujan itu mah. Oh. Ke acana desa belok ke itu ke kanan. Oh, di desa tadi. Ya. Tapi kadie tiasa, Pak? Biasa muter ke itu, muter ke kanan terus. Oh ya. Makasih, Pak. Mana? Bor. Jadi Uka harus jalan kaki karena GPS-nya emang menuju ke sini. Guys. Saya trek di mandian. Jalan Bang aman. Aman rewasung. Atau di seblok. Guys, bukti GPS tah. Mana iya anjir? Oh. Nah, ini motor vlog yang sesungguhnya, Pak. Asli.
kalawangan jay. Bukti GPS guys. Tang. Anjay. Anjay ani. Wuh. Aman bang. Belum sampai. Dorong ke belakang. Ke depan. Ke depan. Ini guys, lihat guys. Oh shit. Huh. Shit man. Mana rumah pak? Mundur. Jalannya jauh pak ya. Mantap. Pangiring calik pak.
Ya overheat motornya. Mantap. Sukses mang prank-nya ya, mang. Jadi ada sedikit kendala, Bor. Armada kita mengalami cedera otot. Ini ada Mang Jangmatnya. Bang Opik lagi coba mengoperasi. Dan ini si Aboy ya. Si tetehnya juga setia menemani. Dan kenapa kita berhenti dulu? Karena di atas tidak mungkin. Tidak mungkin kita zoom ya, tidak mungkin untuk kita lewati. Dan sebenarnya tidak ada penaklukan gunung, buset, gunung mah bisa ditaklukkeun. Waduh, lo naik. Lo naik gunung ge muruhkeun eta teh. Nah, dan ini guys, lokasi syuting kita dulu episode 5 ya? 7 5. Nah, 5 sampai 7. Ini nih. See you.